ending body. Nah, ya, PPO minyak kayu putih. Min anwa'i muratabatil basyarah tina jenis anu mata ngabaseuhan kana kulit kan punya baseuh. Kumaha eta fala ya bulu tenana. Tenana. Jadi minyak nu kategori mata ngahalangan nu tina cai kana kulit kategori minyak jamin. Naon jamin teh? Beku. Ayo jamin gaji ngadukur apa kalau kamu cair dengan zaitun minyak kelapa maka itu tidak oli ayana bus kaliye oli siangnya oli zait panahku pertanyaannya apakah oli ketika kelapa kulit kaciri ter beda nama dengan oli kan signifikan oli warna naon. Hanya kayak itu mengada kulit. Bening. Nah, ekos ecamul warna mata pake maju berjerul ma satu terluar ada kebahas. Sehingga minyak japaron kulantaran bedes. Minyak japaron asup karena cair jadi roba. Juga jerul ma maka hanya contoh karena oli. Oli apa oli dia jerul cair dulu kan tidak cair dulu jadi juga jerul ma. Masuk ke mana syarat nomor 5 wa alla yakuna alal udwi ma yughayyirul ma syarat kalima syarat-syarat nuteun naon ulah aya dina anggota lopat perkara maka ngabarwahkeun kana cai ya jiga jafaron napa nya jafaron datang cai buka jadi robah warna teh ya. Oli datang cai wudu akhirnya jadi robah kata dia itu. Nah, wae nu datang robah karena cai tadi bersihan heula masuk. Ya masuk ada kan syarat nu kalimat bukan kalinya tadi. Tadi ya, apa naon? Ngabarobahkeun karena warna cai. Tapi lu urang make ena minyak itu dateu ieu bae rumah. Aja mah terus beureum mone oli deung kadang-kadang aya semu apa? Sudah tahu semua. Wal muradu bidzalika khalwul udwi amma yughayyiru ma'a ghasli ay bi hasli yakhrujul ma'a mutaghayyiran bi ma'na al-udwi taghayyuran fa'isha yasrifu ismal ma'i al-mukal khumsi wa za'faran wa in kana taghayyuru qalilan la yasrifu ismal ma'a al-mukal. Tapi lamun ngabarobahkeun teu mata kacida, kan aja pernah kacida ku ketika antara seburu teh. Tapi lamun teu mata kacida contoh